سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وغص الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح سبيل الدموع سبيل مريح تنهد يا صاحي كي تستريح وبث الدعاء الخفي الصريح يسعك الفضاء الرحيم الفسيح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wahai baharaya Zaroh, alhamdulillah dina waktos anu ayeuna urang sadayana pantos dugi di makomna Mama Eyang Pasantren Cigonewa, orang Mama Eyang Perbu Cigonewa, Mama Eyang Pasantren Cigonewa Bandung, anu katelahna Mama Eyang Pak Zwi Mudin Marzuki, Mama Eyang Perbu Cigonewa putrana nyata Mama Eyang Marzuki gitu. Alhamdulillah idugi di makomna. Ayo orang Zaroh baraya Zaroh, dah mulai orang sana kabarokahan. في المقام المباركة في مقام الزيارة في مقام ولي الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده يا أبي تغنوا biar level itu kosong. Akhir kosong pak. Biar habis nyari ulang. Punten pak. Puntennya. Oh. Amma ba'du. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Dina waktos anu ayeuna ku kersaning Allah Subhanahu Wa Taala. Urang sadayana tiasa zaroh ka makomna Mama Eyang Pasantren. Anu namina Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki itunya. Tah Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki teh putrana Mama Eyang Agung Mahmud ya. Ti Mama Eyang Reza itu benten sareng ti Mama Eyang Cibaduyut. Mama Eyang Cibaduyut mah ti Mbah Basa teh Mbah Acah ya. Tu putrana teh ti Mama Eyang Reza teh aya Eyang Dira gitunya, ayah Eyang Abu Soleh tuh, nah ayah Eyang Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki, tah Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki teh seueur para putrana teh tadi disebatkeun teh ya, ayah Mama Eyang Aromain gitunya, itu Mama Eyang Wasi, Mama Eyang Amin, Mama Eyang Usuh, ayah Mama Eyang Tala itu, tah Mama Eyang Tala teh, Mama Eyang bungsu gitu. Amun Mama Eyang Pasantren Sindang Resmi taya tama keturunan ti Mama Eyang Marzuki. Jadi Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki gaduh putra Mama Eyang Marzuki. Mama Eyang Marzuki gaduh putra Mama Eyang Paqih. Tah Mama Eyang Paqih gaduh putra nyata Buya Udin, nyata Buya Syarifuddin Marzuki. Buya Syarifuddin Marzuki gaduh putra nyata nu ayeuna itu Kang Haji Agus, Kiai Haji Agus itunya. Terus Kiai Haji Soleh, Kiai Haji Insan, ada para putrana ayeuna eta mah ti sahati Mama Eyang Marzuki itu ya. Oke, Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki teh gaduh putra anu bungsu nyata Mama Eyang Tala anu langki kauninga eta Mama Eyang Tala mah putrana Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki teh gitu. Mama Eyang Tala teh nu katelahna Mama Eyang Ali Al Murtado makamna paling ditu utama caket bumi Unini nya Pak paling ditu makomna teh itu anu makomna di dieu mah aya nyata makomna Mama Eyang Omo tah Mama Eyang Tala teh gaduh putra Mama Eyang Omo aya makomna paling ditu Mama Eyang Omo teh gaduh putra deui nyata Mama Eyang Abah Udin Tajudin tah Abah Udin Tajudin gaduh putra deui nyata mertua pun bapak, iya Pak Haji Wawan
itu mesti kena keturunan anak itunya. Alhamdulillah urang ayah keturunan keturunan anak, mudah-mudahan we ayah anak incu nama doa urang tadi dijabah gitu ya. Awawan aduh putra pun bojo itu bojo nikah ka abdi gaduh putra murang kali, mudah-mudahan we keiring kabarokahan itunya putra abdi gitu. Janten aya naon sih aya garis aya garis kawalian, mudah-mudahan sing barokah gitunya. Itunya ari wali nama pinuh ku rahmat, wali nama pinuh ku karomah, ari model urang kieu mah bocokok namanya, mudah-mudahan kabarokahan gitu. Model urang nu bocokok kieu nama tah diantawisna manakibna mama eyang Prabu Cigonewa gitunya. Mama eyang Prabu Cigonewa teh nyata mama eyang Marzuki teh ya gitu. Diantawisna manakibna mama eyang Prabu Cigonewa gitunya. Tiasa mencala putra mencala putri Pak Haji. Ya, dina hiji waktos nuju calik sareng dieuna sareng muridna. Tuh, mama eyang Prabu Cigonewa teh. Itu nuju calik sareng muridna, nuju ngobrol gitu sareng muridna itu. Nuju ngobrol sareng muridna, aya anu sumping. Itu nu sumping teh di saha ti nu ngulem nu sumping eta ti pawayangan gitu, wayang sok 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 ngulem cenah kitu sok disumpingan ku mama eyang Prabu mah malah si sinden-sinden teh sok dilatih ku mama eyang Prabu mah itu sinden-sinden teh kan ari sinden baheula katelahna teh geulis itunya asae suantena malah mama eyang Prabu mah cenah upami ngalatih sinden cenahnya padahal sanes muhrim eta teh dilahun si sinden teh di dieu. Masuk itu muridna makan kaget nah lain muhrim dilahun cenah kitunya itu. Padahal wali masuk nipu pandangan tadi oge. Itu wali mah dilahun itu. Nah aja diwurukan sinden teh, kemudian eusina sinden teh dieusian ku patua-patua ulama, matak sok eusina sinden namun di telaah ku urang eusina teh pinuh ku naon? Patua-patua ulama. Pinuh ku patua-patua ulama, da ulama nu ngajarkeunana nah aja keur nyebarkeun agama Islam. Agama Islam. Sok kadang diturutan ku muridna kitu mama eyang Prabu teh lamun ngalahun naon? Ngalahun istri teh ari muridna nu borong ngomong mah diturutan gitu nya. Padahal atuh kan beda tingkatan wali jeung muridna. Ngan ari wali mah cara ngabenerkeunana teh teu langsung kieu, salah, ulah teu kitu, bisi luka hatena. Jadi cara ngabenerkeunana teh kumaha ku hikmah. Dina hiji waktos mah diajak we muridna teh. Hayu maneh ngilu ka urang. Itu. Ngilu ka kami, tuturkeun kami. Sakur-sakur naon anu dipigawe ku kami gitunya. Itu turutan ku aneh cenah kitu mohon mangga cenah kitu papa hatukas itunya tuturkeun mama yang perbut ku muridna. Di tengah jalan menakan awewe gulis ku mama yang perbut dicium tuh awewe gulis teh cicing we dicium teh berarti eta duka dicium duka henteu kan nipu pandangan jiga nu dicium gitu. Allahu a'lam itu kan cicing itu dicium teh. Kumuridna dicium oke okay. Agurubug. Hah, eta teh awe geulis teh dicium kumuridna mah itunya. Papah deui itu mama yang Prabu teh manggi durukan anu keruhai itu anu keur kurung menyala-nyala eta seuneu teh. Tuh dicanak ku mama yang Prabu teh itu dirawu upandangan malah dicium eta ruhai teh. Itu ya, teu kuna naon mama yang Prabu mah. Aye kumuridna mah kalah ka ngahuleng. Naon ilahin galang ngahuleng cenah. Itu cek mah yang Prabu teh ari awewe geulis sa dicium aya nu kitu diturutan. Seuneu cenah mama. Sok cenah cobaan. Hah, matak oge cenah. Ulah sok saturut-turutna itu. Da beda tingkatan. Itu. Katingalna nuju ieu teh ngalahun sinden teh. Da eta muridna teh pas kaluar teh mah yang Prabu teh hampura cek mah yang Prabu teh. Teu tiasa cenahnya, teu tiasa ngobrol lami-lami geuning ieu kumaha aya nu ngeulem. Oh mun wios na mama eyang cenah kitu mah enggak cenah bade angkat mah. Angkat uluk salam mama eyang teh kaluar. Kaluar atuh muridna. Mama eyang kaluar gitu nya. Muridna oge kaluar. Di jero bumi teh geus ngagero deui pagu. Geus ngagero deui. Di jero bumi teh. Jang cenah ka dieu ngalih eta mah ngobrol apalih dieu kaget muridna ge atuh saha itu anu ka ditu kitu nya anu jeung sinen gitu anu anu jeung
pawayangan gitu, resep kana wayang. Ari inu di bumi saha? Ieu mah yang perbu, ieu mah yang perbu. Ngobrol deui we lila. Nepikeun ka wengi, nepikeun ka subuh kitu nya. Subuh kitu nya, mah yang perbu teh beres tepan subuh teh lebet deui we ka kamarna. Ti luar pada subuh teh sumping deui eta teh. Mama yang perbu teh jeung anu ngajemput teh ya, jeung anu ngajemput teh bari mawa opieun sagala rupa, ari di kamar saha, ari di luar saha, tah kitu nya. Ari wali mah mata bisa wae eta teh sanes. Sanes jasad asli nangan sok nipu pandangan wali mah. Katingala jiga kitu mata tong goreng sangka kanu jadi wali itu. Tong awon sangka kitu ka wali mah nya, sabab bisi naon? Bisi gitu urang salah. Dari wali mah geuning kitu. Nah, tingkatan anak teh gitu. Di antawisna oge anu katampi gitu nya, bising kuring ya ikuti rama gitu nya, Bapak Haji Wawan sama Mama Eyang Omo. Mama Eyang Omo ti garis keturunan Mama Eyang Tala. Langki ka Uninga ieu mah. Margi langki ka Uninga naon? Keturunan-keturunan ti Mama Eyang Tala mah gitu nya, ngagarisna teh sanes kana ulama. Itu jadi murid-muridna teh henteu ngagaris kana ulama, matak langki ka Uninga tapi ngagarisna teh kana ilmu persilatan. Itu katelah teh jago silat cenah. Eta Mama Eyang Omo cenah. Lamun silat cenah gitu nya, silat katelah silat cigonewah mah geuningnya gitu. Lamun nuju silat teh cenah malah aya nu marag silat di daerah Banten cenah gitu. Oh, wah. Simpapuket cenah kitu silatna teh, adu ilmuna teh naik ka luhur kana naon? Oh, kana tangkal kalapa cenah itu. Ku Mama Eyang Omo mah teu pira ditijak cenah kalangkangna cenah kagoprak cenah langsung ka hana kitu cenah tanya keturunan silat cigonewa. Nah, katelah otaknya itu berarti Buya Mayok. Tah Buya Mayok teh saha eta teh? Buya Mayok teh raina Buya Udin. Raina Buya Udin anu gaduh pasantren Sindang Resmi itu. Ya masih keturunan kene Mama Eyang Ta'zimuddin Marzuki. Nah eta di antawisna manakibna Mama Eyang Perbu Cigonewa. Tah sakitu we lah nya manakibna mah. Mudah-mudahan ku urang sadayana nyebatkeun manakibna gitu nya, tadzkirah manakibna. Mudah-mudahan urang sadayana turun rahmat ka urang sadayana, itu nya turun barokah ka urang sadayana. Nah, sabab saur wali gitu kan, lamun urang hoyong kenging barokah, kenging nafahah, maka urang kedah sering ngamanakibkeun, nyarioskeun para wali, maca sejarahna para wali sing resep urang nya. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. At-tahiyyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabi. Assalamu